Buka duit cepet. Buka duit cepet. Hah? Aya barudak euy. Sieun urang euy, barudak kumaha euy. Ah, berarti dah. Beli aing suratnya beli ambil euy. Jual yang si Cecep. Mulai. Wah, ya kemana itu teh? Bah, badak tanyakan sebenarnya aya badak saung. Euy, mah deui kudu nyaho sih informasi eta hayam ti mana nih ieu mah. Keur saung sugane ngarombongkeun kitu euy. Jadi informasi na ya. Alhamdulillah enak tadi ka bengkel balik gawe nge bengkel. Enak ka saung ah bagi-bagi rokok. Duduk. Hujan teh nya bararecek, mana sepi, barudak eueuh. Saung eueuh pabarata, eueuh saung. Kebiasaan nawa kieu. Sepi, hujan. Dari harudung gitu ya. Tapi eta geunaheun. Ngan bisi aya budak leutik teh nya heureuy ya. Sabaraha urang teh bejana aya di dieu. Jadi heureuyan urang di dieu. Dat. Tadi si Awe mau hayam musanya teh dijual ke si Cecep. Cuma kudu neangan informasi ya ka saung ya. Duh, neka. Jempling neka barudak. Mana tos hujan, tiris lah gitu. Ih. Nah, ya bari ngarane ieu. Duh. Hei ya. Kunaon itu menang nurutan gitu atuh. Nyata jempling nyo. Jemplingnya. Heeh, barudak nih. Heeh, atuh mana hujan. Aduh. Barudak oge tinggal luar ting moal atuh ieu. Nyata tadi kitu teh urang teh. Kaluman di jero. Tadi budak nu sare. Sarua tadi oge keur di rumah teh ah si teh kaluman. Sugan teh di dieu barudak kayak ngopi-ngopi bareng gitu, banyak aya di dieu, baru aya keur nunutan gini. Aduh, keur ngalih nyampe. Capek biasa mah. Heeh. Ah, ka dieu atuh da mujuna. Gawe nya. Teuing kamarana nya nya barudak nya. Teuing kamarana barudak teh teh. Biasa sok araya wayah kieu teh. Hujan juga namanya. Abus eueuh, apong eueuh. Aduh, barudak teh. Rat. Rat. Oh, apa Mana kunaon, Pong? Sedih kunaon apong teh? Hayam mang, hayam urang. Ah, tibang ge hayam. Kunaon hayam maneh? Hayam urang teh leungit can can balik-balik can ngamping-ngamping ka wayah kieu. Leungit nempo teh mang. Teu nempo ah. Hayam. Tah, hayam ieu mah. Mana cing nempo? Aya bu potona. Tah. Hah? Tuh. Oh, halus nih eta mah. Tuh Mang tuh. Padahal hade hayam mah euy. Main sapancieun mah eta pencit. Pencit Mang urang teh dijual buku eta teh. Oh, mun kapanggih kurang udah pasti pencit. Geus janji nih ya. Janji heuh ka si Cecep rek dijual. Tapi sugan itu bisi hayamna hideung da geus kolot eta kasih Cecep heula gitu masrahkeun mana. Ah, pan mau isukan si Cecep ka imah urang dih. Hah? Rek nempoan hayamna. Ai duitna geus can. Encan. Oh, nah, aman duit mah aman duitna. Best di heula. Hayam kanyaah urang teh teh rek dijual entak dijual teh butuh duit Mang urang teh. Hah? Oh, hayam nu eta teh. Itu si Murad teh hayam kesayangan eta mah. Aduh, bener pantesan teh ka leweh atuh. Naon eta teh naon rame kieu nih. Lain bom eta. Bom mana nempo hayam urang tuh bom? Hayamna leungit cek. Hayam nu mana itu? Jago kota tah. Ayo. Wah, teu nempo euy. Iraha teh leungitna ieu teh. Tadi sore urang teh panggil si Cecep belum di jalan teh nya. Panggil, Cep. Bae lah hayam kesayangan urang rek dijual lah. Oh, buru bawa. Oke, kurang di teh tempo isian. Heeh. Kebayang ampas nempo ka kandang teh eueuh. Biasa geus ampi. Ari bieu terakhir ditingali iraha. Isuk urang ditinggalkeun ngojek. Aya keneh, aya keneh. Beres di paraban teh. Ieu beres sore teh geus eueuh hayam teh, ek tos rek dijual teh. Di kana eueuh bedanya. Eueuh. Ah, positif eta mah eueuh teh ayeuna mah. Beraku di lembur urang aya parupa hayam ayeuna. Heueuh nya ieu. Hah? Ieu meureun naon teh? Tatelo. Heueuh, tatelo kudu aya pakena. Oh, gede huluna pan aya. Oh, heueuh nya eta. Teuing sugan hayam teh manggih parawan, sugan balik. Jiga nama gitu. Manggih parawan teh rada herang teh na. Eh, cek apeleng ah cek. Jadi poho balik hayam bisa eta. Poe ke panjalan balik teh poho. Pan disuguhan kopi teh ya. Dah, jiga nama. Wah, jadi sugan poho balik. Apa si awe teh, Bang? Tingali Oh, sasaha tadi urang teh. Gocap pamere si Aming teh balik gawe teh. Teu dibagikeun da. Nah, sarangan heueuh. Ah, teu benar atuh. Saya mulai kada ilaha illallah. Assalamualaikum. Pak. Baik, Kang. Naon ieu teh? Mang ariweuh ieu ninganan. Lain kar urang urang teh budak leutik nu sok keur ieu teh da sok biasana kitu make la ilaha illallah. Biasa nama nih. Mana poe hayam urang teu? Anu mana ieu teh? Anu ieu tah. Urang leungit. Tak mau janji ka si Cecep rek dijual. Kemana siakannya? Wah, tiga nama siapa? Ayo, saya pakai ngawur sia. Wah, kaciri seuri. Seuri. Aduh, mana? Kira kira mah kieu kurang. Ah, sedang ku aing. Teu mah alkohol. Dasar mah ku maneh aing mah curigana boboan pak meuli alkohol. Teu mah alkohol karasa amu bau meureun. Lain nempo si awe teu biasa sih akur tiluan di darieu. Tiluan lain. Oh, dibawa sih tah mah gocap serangan. Ari mana di mana? Di imah aya ka saung ah curang teh sugan aya barudak sugan teh. Aya araya ningan karumpul eta mah. Bisa panggih nya teh awe si awe eueuh ya kamari. Si awe nya. Naonna? Eueuh ka dieu mah. Ulah wakak. Teuing tadi mah hayam durian teh kaluhur tadi teh. Nempo. Boleh boleh. Da saliwataning mah. Hayam lempang lempang hayam apa apa digiwing. Ah, ting kumaha teu salewat teh pokona mah. Heuh, urang keur kudang sare teh anjing ngan lulungu keneh lulungu mah gitu. Ngumpulnya. Tapi sarua hayamna teh. Hayam dikelek ku batur disangkana hayam jiber teh. Udah mah dikelek ku batur dasar lulungu meureun. Bisi Manila nu lempang teh lain hayam, bingung. Kudang sare teh beneran man sarua eta mah. Asli. Heuh, da kamari ge soang disebutna bebek pun bingung nya. Aduh. Jenuh euy. Mana coba nih yang nenyo sekali dia ayamna coba. Ah, mana mah tadi mah nempo. Coba nenyo, sugane bener atuh nih kene di tah ieu ayamna. Tah ieu bener heuh tadi dibawa si awe tadi teh. Bener teh. Bener sia ngomong. Dibawa ka mana? Dikelek. Iraha nempona tadi biskar teh iraha. Tadi pas eta teh saha itu teh. Langsung ditanya. Mabok head sia sadar teu. Sadar mah sadar. Heuh. Kayak bisa jadi nuding ka mabok teh asli. Dibawa ka saha? Dibawa ka saha beca we? Cecep tadi teh. Wah, heeh, urang nenyo urang Dibawa ini. si Cecep. Eh, aslian. Nyahoeun si awe teh jeung si Cecep eta. Heeh. Makanya kita kan rencana rek rek meuli ka Rek dieu. meuli. Tah urang dibuntut-buntut mahena lumpat gitu tah moal hayam nu eta sarua. Ka si Cecep inditna. Heeh, dituturkeun ah eta teh ka luhur. Ah, Aslian. Jadi tahan saja sendal di luar. Ah, maaf kita Kayak kalem heula we pong kalem Urang heula. tangan si awe na. Kayak kalem Ayo mah heula. kieu. Ulah Ulah waka ulah wakari ka nuduh ka si awe. Urang saha si Cecep lah sampeurkeun. Tadi Oh, ayam gitu. urang aya Halus, gitu. halus. Kita mah kan nanyakeun ka keneh ulin we Ulin, nenyoan, si Cecep. Nah, Gitu. Lain. Kamu sakirana Hampura nya. Kuat ya, teh modal. Modal naon eta? Hei. Berarti urang ka si Cecep mah pura-pura ulin. Nah, mau hayam saha urang teu nyaho. Ayo amang itu mah jeroan meureun ngumpul teh. Heeh, mah nyeunah ge. Nyeri beuteung. Lain da urang ieu teh kaayaan cuaca tiris kieu teh beuteung ieu jadi asup Tuh, angin. nya. Asli. Urutan ya. Penyakit Teu make jaket, teu make sarung, asup angin ieu mah ieu nya. Ah, Arek ka dinya heula sakedeung ke ka dieu deui nya. Ke ka dieu heula ka dieu heula sakedeung nya. Dalam teh ka dieu deui aslian. Ngolotan ieu mah Aslian, balik. aslian. Itu mah ngolotan. Mangsa tuh aya tuh di mana? Itu ABO saha liwat. Ya tuan situ itu. Kan kamari urang beres ngejaran si Is, si Iskar. Enten. Enggak. Oh, itu aturan urang. Wah, Ayo, empat, empat. Tah kieu pong urang kronologina kieu. Tah naon urang teh geus baik di bengkel, terus di bom-bom gitu tah. Tah teh leumpang ka handap. Tah teh naon ti jauh teh si awe lompatan mau hayam. Urang teh nyumput teh geus ditanyokeun. Main dituturkeun ka luhur kurang oge. Eh PTG karek belok ka si Cecep. Mas si Cecep Heeh, kurang ditanyokeun deui we. Eh ngadeng-ngadeng dijual hayamna. Ka si jual Cecep. si Cecep kan? Heeh. Beli ku si Cecep. Dibeli si Cecep bisa kana kanan, cepet. 100.000. Heeh. Aduh. Ya, si awe mah aing. Tadi kurang ditutup Rumah jual jual teh ka si Cecep naon. penting 200 geus fix si Cecep teh hayam. Eta make nyaho ngajual ka si Cecep manehna. Mun si Cecep nyangan hayam. Heeh. Kamu si Cecep Pan lain peurah eta mah jual beli hayam. Heeh. Si Cecep itu tukang jual beli hayam, kan pasti Nyaho dibeli lah, harga manehna murah mah. mah cepet mah. Isi tawar 200 ya. Geus ku si Cecep urang teh 200. Saya ka iman kan si Cecep. Oke, Bang, jangan si awe. La ilaha. Wah, ini ngomongnya gede deh kalau dia dia. Hiji desa di eta tah. Kamari teh. Baturan lah sugan. Lu nu cek kamarin bom kamarin mencatkeun kamarin duaan sih. Eta ting saha hiji mah teh eta teh. Ya kan kamar ge urang keur di dieu sorangan. Sarua urang di talian di dieu di jailan. Bulan aing duaan eta mah di jaina mah euy. Anjing aja duaan eta meureunnya enak mah. Amek kene aing Baturan eta mah. Eta lah nah aing buat jadi korban. Ih, tadi kumaha hampir menang capuk, murah di bengkel menang kurang mau pasien. Oh, kumaha nya, mah kopi gampang acan, eta mah japuk mah kira ngopi Aing si awe ge keur penting diberes teh ku duit ku Saha? si Aming. Balik gawe mana pan si Aming teh? Heuh. Lu teh sia main mana sih? Bang, euy. Naon teh? Boy, Naon? mau hayam urang teh boy? Nya hayam mana ieu teh? Hayam nu layung nih nu beureum. Si awe semua dibawa, Cecep. Heuh, tadi di bawah eta mah dijual geus di eta mah langsung kana kanan. Gimana nempo? Cepet. Ya, Telat mana masih datangan ieu keur ayam budak Ini budak mati kurang jadi. Heeh. Aya Eta anu gebukan Nah, lain anu hiji Nu hiji desa di eta mana? tah. Di TMP teh saha? Apal teh? Saha jelema lapang tinggi. Bisa baturna teh teh hiji enak tengil tah saha. Penasaran eta. Jadi duaan sama. Duaan ngomong jeung baturanna. Ieu ge pancen dipegat kan itu galade anjir duaan teh gede enak mah. Mun aya maneh mah bi opatan jadi wani da. Oh nih, hiji ge duaan itu Hiji mah. ku duaan heueuh rempug. Buka duit cepet. Buka duit cepet. Hah? Aya barudak euy. Sieun urang euy barudak kumaha euy. Ah, berarti dah. Duaannya da enak mah. Heeh, teh. Biaya maneh mah da. Kurang teh nih. Heeh, biaya penasaran bukan da hiji ku duaannya. Hiji deui tah eta. Ih, CS na. Ting udah sarua sakolana sugan nya. Tah, itu mah teuing. Baturan. Jam urang sarua bengalan urang sakola oge. Heeh, Make rek keur di dieu tah euy. Ting budak Ya, karena ari tol kieu-kieu tah bagoy. Nengan. Geus ditongeng-tongeng. Wah, Euy, bekel dewek ieu teh euy. Heuh, sukan urang Malaysia we papanggih. Urang tanyaan kumaha we tapi tong ka si Cecep. dudukan langsung. Urang Urang isuk isuk. Kurangan enak urang pura-pura teh nyawa teh. Heeh, ulin-ulin si Cecep teh nih pura-purana. Si Cecep nempoan aya hayam urang di dieu. Iya masa wau tuh hayam teh tah kitu. Kita mah ka digitukeun. Ulah waktu Kacirieun. hayam. Cep, ieu hayam menang meuli di mana lamun bener aya di kandang si Cecep mah. Ieu hayam menang meuli di saha Cep? Misalkan, oh urang meuli di saha? Cep, ah, hayam naik dijual ka mana teh urang teh ieu. Hayam urang pas nempo ka kandang eueuh kitu nya. Heeh, kitu sukan mau pedah mana hayam di dieu. Ah da urang mah teuing si awe ka dieu jual hayam cepet lagi murah. Tah mun kitu berarti si awe ieu tayangan si awena. Tapi eueuh anehnya. Tapi mun bener si awe teh nya si mah hayo we deh. Geus motor aing juga deh kun saminggu. Kira enak hayam aing dijual cepet. Sami berarti Jakarta ning apa penting. Kuning boy. Dipalak Tadi duit teh dibagikan ke urang oge. Sugan saperak. Dibere kira. Dibere gocap aing teh. Eueuh eta mah teu mere. Pan janji dibagi dibaginya. Nya duit hayam cepeng. Nya pamer si Aming gocap cenah. Ah, eueuh ka dieu aya teh. Loba duit juga. Ya mah keur Pasti cenah. keur hura-hura jiga mainan nya. Biasa sok aya ka dieu mainan teh. Tah nginas maneh nami si awe bisa mah ka dieu. Heeh, bisa aya di dieu. Kudu lompatan gitu. Tapi eueuh namanya. Sukan we kudu etakeun si awe mah. Dek balik ke tuahnya. Aing ke urang Oke, rek kabaran, Cecep, ya. heuh, kabaran heuh mun aya. Bener nya. Heeh, siap. Tiluan ini, tiluan ini. Bener siapa enggak? Bener gimana? Tadi bari diteokeun HP-na ge, foto ayamna. Teh heueuh bener ieu mah tadi dibawa ke awe, ke Cecep. Jadi kurang dibututkeun langsung ka imahna. Teh mah cenah. Wah. Bener kurang dijual si Cecep cepet itu. Jualan. Ayo gitu mah suka. Suka, suka. Kasih Cecepna. Kumaha ieu tuh? Asa yang geus balik, saya balik mah. Balik mah. Si boy balik. Di mana deui aing mah teu asup ngomong di mana mah. Ah, tuh geus cik itu balik. Balik aing mah ah. Kumaha ieu tuh. Ah, nyambungnya balik sarwana lah, balik ah.